Dr. Terawan ngebrehkeun eta gedung Rumah Sakit Puseur Jawa Barat teh kudu direnovasi. Alatan temampu nyimponan pangladen keur pasien anu jumlahna kawilang reameh saban poena. Dirina pepeje pihak RSHS kudu ngaladenan pasien kawas kanuha kawasa. Menteri Kesehatan Republik Indonesia Dr. Terawan ngajugjug ka Rumah Sakit Hasan Sadikin Bandung poe Senin isuk-isuk. Dirina ngecek kasayagan RSHS keur poe Natal jeung taun anyar sarta nyindekeun kabutuh eta Rumah Sakit Umum Puseur Jawa Barat. Dr. Terawan ngeceskeun gedung RSHS kudu direnovasi alatan henteu mampu nyumponan pangladen keur pasien anu jumlahna 2.500 urang saban poena. Tapi prak-prakan memenah eta rumah sakit teh kudu dirarancang kalawan hade sangkan leuwih efisien. Pangnakitu cara gawe timna kudu ngalarapkeun ketak ngaladenan umat sarta pangladen anu leuwih gampang. Lian tikitu Terawan pepejeuh pihak RSHS kudu mampu ngaladenan sakumna pasien kawas ngaladenan anu maha kawasa lantaran pasien mangrupa utusan anu maha kawasa. Patali jeung prenatal turta taun anyar dirina miharep sakumna rumah sakit mampu nyorang pangladen anu hade turta gancang sarta nyinglar kacilakan atau kajadian anu ngabalukarkeun tatu leuwih parna. Pantauan saya ini perlu diperbaiki, ini direnovasi, gedungnya udah tua, ya kelihatan kurang memadai, melihat arus pasien yang begitu banyak, 2.500 pasien tiap hari, menurut saya ya harus dibenahi. Tetapi membenahi itu kalau salah perencanaannya malah inefisien. Jadi harus benar-benar timnya itu harus bekerja dengan baik, dengan mindset yang baik, bahwa itu untuk melayani umat, mempermudah pelayanan, nah itu pasti akan hasilnya. Sajroning itu Direktur Utama Rumah Sakit Hasan Sadikin Bandung Dr. Nina Susana Dewi ngebrehkeun, dokter spesialis limaan bakal disaegakeun nalika prenatal turta taun anyar nyaeta spesialis anak, bedah, internis, objin, sarta anestesi. Aripikeun penyakit sejena, tim dokter bakal ditataharkeun secara on-call. Pihak nage netaharkeun pangladen keur pasien anu mayeng uubar, sarta tetap ngaladenan prak-prakan operasi. Empat bagian besar, anak, bedah, interne, objin, kemudian anestesi, mereka on-site, jadi ada di tempat. Tetapi kalau penyakit-penyakit di luar itu, kita on-call untuk dokter-dokter spesialis yang di luar lima besar tadi, misalnya PHP, UIN. Jadi kalau ada pasien tersebut, kita panggil mereka. Menteri Kesehatan nyindekeun ayeuna mangrupa latihan keur nyangharepan prelebaran jaga. Budi Hartati, Bandung TV.